المسك فاح المسك فاح لما ذكرنا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nuleuwi hebat deui di Pandeglang teh aya hiji kiai ngaranna Dasi. Lamun dianyar eta teh ngaranna Jasi. Baheula teh anyar teh lain anyar, eta teh suri mampir. Baheula teh disebutna anyar teh suri mampir. Ketika heunaan danles ngabangun jalan disebut anyar panarukan, setelah selesai jalan kurang dinya kan nyebutna anyar jalan anyar bahkan denles. Nah itu ya katelah bae korenganan eta teh bahasa anyar teh di zaman denles. Jadi kuari kasebut teh anyar. Cek sakauna lain kitu, aya hiji jelema ngaranna Kiai Jasi. Kiai Jasi teh menguasai ilmu zahir batin. Gawena ngan sakadar ngalalau kau. Boga guru mursyid. Sageusna meniti dengan sulukna, jadilah manehana seorang manusia yang berderajat. Hiji titik guru mursyidna. Yang sakieu hiji doang cek guru mursyidna. Jelema nu mere moal kudu susah sakitu. Jelema nu mere moal kudu susah kancekeun ka jero hate. Tanamkan di jero hate, lakeun di jero hate, jeung kudu daek pura beres salila hirup sebab ieu dunia teh bakal ditinggalkeun. Geus lamun urang dibikeunhan engke bakal kapagi jaga di akhirat. Nya cak guru teh jelema anu mere mual jadi susah, mual susah kumaha. Ayeuna manehna ibadah dianyar ke carita anyar heula. Ibadahna nya nama lain sekedar didana. Di mana beres ngaji karaung. Di laut jangkar dikahandapkeun, mancing ongkoh, ngajarin ongkoh, tapi sholatnya di luhur parahu terus kan. Jasi luar biasa. Lamun urang jadi cager sholat di parahu, ayeuna nu santren acara urang kieu teu kaget. Mana lieu? Udah kumaha sholat di parahu ayo. Ya di dalam carang. Mau di parahu. Ya, dari di parahu ge sholat bae. Ya Allah ya Rabbi. Mancing dengan sakadar zahirna we hungkul, mancing rek meunang rek henteu ngan. Lamun bener-bener temenang di akhirnya nana doa, ya Allah ya Rabbi ulah datang ke abdi poos ya balik teh hiji dua mah bere ya bisa sadar jangan abdi yang fakir miskin laut nonjol sorang mancing marik menang rek itu sebabnya nana sholat di luhur malaknya tapi rek balik laut lumana bae hayang di ala hayang di bawah. Sebab laut kita kan boga aambeula. Saha ieu memancing, saha ieu di luhur parahu, pasti ieu aing teh digunakeun manfaat. Disodakohkeun, didahar di balerea, anu dipake ibadah. Laut teh hayangeun. Kula kamari mancing jeung ieu. Beneran mah alal hak mancing. Masyaallah, barang mancing mulung gede. Sabeuna suraknya ragak deui. Laut emas anu kira-kira 5 kilo teh ragak deui. Cenah kieu bae. Nanya ka kaula, "Ye kok ragak deui atuh laut teh boga ambelan." Tolong. Atuh nyahoon cenah ge. Aduh, teu sambarangan laut teh waliullah mah lamun mancing laut rabang solihin lamun ka laut teh aya di bawah. Si ieu mah laut geus aya ge gosok ini. Ya Allah ya Rabbi kun asnas teh ngirup mah. Sholawat atuh maca sholawat.
ngaranna Jasim. Satu ketika di Jasim asal maghrib memeh maghrib keluar dina laut maksudna geus mancingna sebabnya jadi imam maghrib. Satu ketika di aya angin itu bisa mendarat di laut. Masya Allah Gusti abdi teh imam di masjid teh di darat teh lamun doa abdi meureun jelema teh pabulia ya Allah ya Rabb, sementara angin terus niu teu bisa mendarat. Terserah Gusti abdi mah sebab abdi mah ieu teh diparentah ku Gusti kamodelanana di Jasim di masjid imaman aya di laut aya. Urang bisa kitu nyandung urang. Ya sama mah moal kanyawan kuno kolot. Dino kolot aya di ngogora terus. Aja Agus itu pulang minta jampe mah kayak Agus. Nah, ngaran anu pos itu mau malah diturunkeun. Luar biasa Jasim, Masya Allah. Nah, satu ketika anjeunna ngadenge di darat teh budak leutik ceurik. Aya tiluna nu ceurik teh. Ditanya emakna, "Di, ieu kunaon budak ceurik?" "Hampura pada si kunaon?" "Di kamari budak ieu hafal sandahan." Masya Allah. Aku lain bebeja teh parehan lauk anu meunang di laut langsung didikeun kabeh. Kena didahar. Bahkan manehanana manitip di besi aya jelema-jelema nu kalaparan anu hese nahat bebeja ka kaula insyaallah pukulan bantu. Percis wasiata. Eta mah kitu, mun aya anu cerik bebeja ka kaula. Asal cerikna umur 17 tahun. Cewek gitu. Akhirnya di Jasim teh terkenal di daerah Anyar teh bade lama suduna mikir kene kita luturkeun ku urang dina boga ilmu naon sih Pak Jasim Kiai Jasim hiji beti guru nu mere moal miskin moal susah ku sebab mere eta beti guru kurang dipraktekeun ku urang dina boga setik dikeun boga setik dikeun Masya Allah buyak payah berkah asal yakin modalnya yakin ini kan saya yakin saya yakin lu mau menceritakan keyakinan hasilnya lebih malaga datang ke segede kieu kan jangan buka keyakinan kan yang baik sebab lamun hudang penting tulak cilik itu saya memonun si ayah pocong itu karena terbuka keyakinan mesti kita. Ya, berapa karena rezeki baik hampir tidak yakin padahal Allah menjelaskan dalam Al-Qur'an tapi tidak yakin ya. Masih kere meronta-meronta. Tah, ieu Jasim kita luturkeun ku urang dinya berarti ngamulikeun ilmu dipraktekeunana jelema mere moal miskin. Nu mere moal susah. Sakitu kan. Ayeuna muridna loba geus loba muridna nah ka Mekah. Berangkat balik ke Mekah, Masya Allah ini masjid di Anyar tah masjid pertama ngabangun di Anyar eta ngaranna Jasim mantap besi aya jalan Haji Jasim baru ditapalun usier teh ka Anyar ieu teh aya jalan Buyut Jasim eta manehna nah eta Jasim teh lantaran ngabangun masjid urang dinya nyebutna Anyar, Masjid Anyar nu tadi ngaranna Sri Mampir kuari ngaranna Anyar hiji sababna jalan menang denles nomor kedua sababna menang Abuya Jasim nu indah deui Jasim mah dipanggil orang kehebatan Jasim ibadahnya nama diluhur naik ke tangkal kayu sholat di luhur tangkal kayu wih hebat biasa gak ada yang nama orang gini sendiri oh sok naik ke tangkal buah bakur deh beak kami naik tangkal kalapa beak buah beak kita sini mah begitu begitu kucem kadang ini sih istimewa ibadah dan gohir rumah batin
Mantap di Pandeglang mah istimewa sebenarnya. Kiai Zohir Ambalaya, Kiai Batin Joloba, Kiai Zohiron wa Batinan Ambalaya. Pandeglang, baheula orang Tangerang, orang Bogor, orang Sukabumi, orang Cianjur, masantren teh lamun encan ka Pandeglang kan Angus. Sebab di Pandeglang loba ulama Zohir Batin. Pokoknya hebat bagi dasima, sebab manehanna menyambung opat. Lamun ka mamana, ini pamajikanna ngabri opat. 3.000 jangan babager. Lamun ieu ngalahirkeun ditungguan kuno tiluan. Lamun anu kadua ngalahirkeun nu tiluan ieu nungguan ngaropea. Masyaallah mang nyamungkeun, mang nyeseukeun. Dongengna bae urang resep kitu teh bisa mantep. Hah, kieu dasim aya di Pandeglang. Aya hiji jawara urang Tangerang. Nyabaklah ka Kiai Prawira almarhum almarhumah kasekong bebeja mali bejakeun ngaranna sebab eta anak incuna loba keneh ayeuna bebeja mama abdi malah nu aya ilmu naon aya ilmu naon tuh aya ilmu bisa nyandu gula sia nyandu mah teh eungap ieu dunia di sakieu legana bakal karasa eungap nyawa sia kolong kolong leuit eungap nyandung leuwih eungap tibatan cicing di kolong leuit sulit sia karasa imahna ngabangun urang tapi urang agak-agagan di kadinya imahna urang mobilna urang tapi ketika urang dibalik aya eueuh nya tah leuwih serem tibatan sepak eta lamun komot nomor urang biasa wae pindah wae tah mau leuwih Dewi tibatan mau ngolok, namun harus manyun media waduh sareda, omong berjaga beris waduh jantung murang. Cak Mama Prawira, ulah aja bisa mah ulah kita ulah mah iya yang nyandu minta jampe na dibere iya jampe nanya nih, dengen kau kamehan. Lamun orang ngala wudu di lohor wuduna eta kudu ditandaan dina ember asar tandaan dina cek Mama Prawira maghrib isya subuh nah serius jadi lamun baju aya kalapa hejo tapas luhur jeung handapna golongan saya setengahna indung urang setengahna dicokot acai ke ember anu meunang wudu tadi hijikeun ka dieu aja tutupan bacaan kumane kayak ilungkeun ka pamajik maneh yang babacaan anak moal begitu itu harusnya nyarandung kabeh ieu nu bahayana ya sama medit duit nyandung tah ieu mah mikir ieu cari sama Mama Prawira we kayak dibacaan sageus tadi bacaan inumkeun sesana kalapana iya pendem hareupeun lawan lawan imah urang insyaallah dilaksanakeun jampena doang kembali tah eta alhamdulillah nu kolot nu ngora kabeh opatanna namun ka mamana ngabri aku istimewa pokokna Masya Allah mamana ya Allah bajuna aku segaran aku kilok marah sama sekali jampe di Mama Prawira bajuna luar biasa tanya barang ditanyakeun Mama eta cucu saha jampe Mama Dasim baheula di Pandeglang teh aya ngaran Kidasi Kiai Zohiron wa ibadahna lain dihandap di luhur tanggal kayunya sholat iyalah Dasim jadi boga sejarah lamun di anyar ngaranna Jasim lamun di Pandeglang ngaranna Kidasi Kiai kan bahkan kemudian nyeritakan seputar Banten KPG boga sejarah Baros seorang nama manusia intelek ngaranna DJ Baros anu ngasahkeun keratonan Banten setelah babat Banten teh ngasahkeun anak DJ Baros teh ngaran jelema ya
manfaat tadinya dagang ngecan nyawa naon terus tuh kan istimewa. Nah iya lah seputar ngaran-ngaranna lamun ku urang ditataan KPG aya wajah dasnya Labuan, Anyar, Caringin, terus Karang Bolong, eta teh aya titi mangsana nu matak di ngaranan eta teh. Pandeglang, Serang, termasuk Banten mah geus kacelut kaung-kaung kapan cara ka mana-mana ka beja kaungan negara, harapal kabeh tentang Banten. Nah, ieu Pandeglang teh heula. Ieu teh julukanana nu asli nama Kota Wali. Baheula sempat di zaman Belanda teh disebutna Kota Wali teh. Kabelah dieuna diganti Kota Santri. Kabelah dieuna diganti Serami Mekah zaman Pak Harto. Kabelah dieuna ku ari. Masya Allah, sagala rupa aya di Pandeglang. Sagala rupa aya di Pandeglang geus pokona mah hese nyaritakeunana. Begal urang Pandeglang. Kamari urang Pandeglang, tukang nyandung teu bener urang Pandeglang. Tuh, segala rupa orang Pandeglang begitu. Anu katangkap di Mekah ya, mungkin orang Pandeglang. Warah. Tapi ulah ngeuleuh kituna sejarah kiai-kiai jebolan Pandeglang, masya Allah. Mantap kurang bangga di Pandeglang. Aya Ki Bustomi, aya Abuya Cidahu, warisan ilmu pasir, Mama Ujang di dieu ka mana di neangan ilmu teu kudu jauh-jauh. Beakeun ka ilmu Mama Ujang. Ujianana moal beak datang kali lagi. Tuh, Mama gitu menuju mau pasir ente mun aya zuhud jadi. Urang kali itu belajar itu ulah dahar, ulah minumnya saya tidak. Sih, sapoe kuat, bapak kilometer geus ieu mah. Iya, mabok zuhud. Ya Allah, ya Rabbi. Udah tinggal bangga bae ngadenge. Masya Allah kuat amat, itu hebat amat, kiai anu hebat amat. Dan wadah kulawa tanpa semua ketahuan kiai-kiai anu bersangkutan kulawa penting disakaroakeun, kemudian dihadiah ununya hokot bege nu mantak cara rintaheun sebab kula teh sok ngirim Fatihah. Kalian dia sok enggak hadatul ruhi fi al-Fatihah. Ini saya gitu asal dipae tapi itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Keistimewaan kidasim teh lain sakadar nyandung tetapi nyana horenganan seorang bengkong nu mantap di Pandeglang mah ilmu bengkong ge aya loba. Tuh bengkong lamun di Garut bengkong, lamun di urang bengkong, lamun ieu mah pekor. Ada satu setik lah. Kaetat ya, keistimewaan kidasim ya bisa dipitaan, bisa nunatan babacaanana tuh bagala lagu babaturan ditulus itu ya almarhum Kiai Haji Hasim kabelah dia bareng jeung kaula di Garut di Haji Tatang eta ilmu pengkong nama aya tadi dia ditulus tah bakal loba nu ngarala tapi kidasimna nya mah kidasim namun nyaba aju aya budak hayang disudahkan tadi dicekal doang gitu make dia doang simpen make curug doang simpen langsung hebat kidasim dakwah teh ya lain sakadar ngaji lain sakadar ilmu batin kadang nyanu punya didakwahkeun mun sampurna lalaki lamun can nyanu seperti itu kapan ye tah gitu kan asal bisa jampena lamun teu bisa jampena ya ulah daripada hari urang agak-agakan balik ke mana ya aing balik ke mana ya aing imah ngir nyana isare di samping kepada teh beres tah ieu tidak sehingga pandai mendatat haji mendatat namun keur mawa alat cukup make culuk teh ya Allah ya pernah sih mendatat kalian ini mana mendatat di kalian beres mendatat bentak ieu salah mundatan kalau ke Sunan Rahmat dia belajar mundatan di Kiai Ali Al-Murtado balik ka dieu langsung dipraktekkeun kumanehanana pohoan yang teu bebeja sakumaha simpel mah beak kabeh atuh para lain di rumah berangkat deui nya ka Mekah ka ditu
bebek gak kaburuna mama kono da pupul mah disudatan para lain apa yang mah emang sakuman sudatan bebek kabeh ya kemana jang pamajikan saya sakit saya lebih atuh tah dipraktekeun tah ieu Sunan Muhammad Godong etalah anu pertama meraktekeun nyundatan ya bengkok hasil daripada belajar ti Kiai Ali Murtado Mekah. Nah, dia dilanjutkan ku Kidasin. Jadi Kidasin saya punya sejarah hiji ibadahna lain di masjid, lain di musola, di luhur tangkal kayu terus bae ibadah. Nomor kedua pamajikanna 4 kilo keribut. Nomor katiluna bisa nyundatan anak kilo ceri, budak kilo petihan. Cukup simpan ya Allah mau ditolak alam teh kakaraker tolak budak beres kakaraker tolak beres kehebatan Kidasin ya Allah ya Rabbi luar biasa Pandeglang teh boga sejarah istimewa lamun urang nyaritakeun ahli batin di Pandeglang almarhum Abah Kula sok dongeng ketika pesantren di Prawira sok milu sekong sok milu jamiahan kaki Abdul Halim sok tukang mawa kitab Mama Sekong datang teh nu jadi nama jamu beja cakabah teh kos dikit jadi berarti lain sembarangan. Nah ya Abdul Halim memang kumaha ya Abdul Halim mah teu kumaha yang sakadar hebat mamanehanana pernah satu ketika nyala lempang di jalan kereta tasbihna bulat di jalan kereta eta kereta nguik-nguik kan teu bisa maju aya tasbihna eta masih geus kaget ieu aya naon ieu teu bisa maju bareng ditempo aya tasbih sieun kabehna ka tasbih eta sieun ka tasbih barang ditinggali tuh luanian kita tasbih satan dulu liwat mak Kiai Abdul Halim tadinya teh digerokeun bae dia kilo bener cenah terus bae ditinggali heuh tasbih kula dicopot kareta maju deui coba tasbih sia coba aya ya Allah ya Rabbi daerah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah terek nyaritakeun ngaji sungguh mah lantaran isi ka kiai-kiai dieu irang ka amah cacak-cacak dua amah masih buri insyaallah boleh hiji hadis dua hadis mah aya nu apal dan kulantaran deui aya amah taaduban ka amah embung lah mendingan dongeng seputar eta bae mun urang dicaritakeun mimiti babat Bantenna terus ka Pucuk Umbuna terus ka Serang terus ka Pandeglang Labuan aya saha di Labuan teh kaya di urang aya Syekh Daud Cibandan ayah Syekh Asnawi Carita belah dina aya Ki Husein Carita terus buku di Banten aya Syekh Maulana Hasanuddin aya Syekh Yusuf ya Allah ya Rabbi kabelah dina aya Ki Abdul Halim aya Mama Armin Subuntu Kiai Prawira pohara jasa disusul kuno kemarin dia urang apa Abuya Cidahu Abuya Bustomi jeung saantara-santara urang nyaritakeun baros nyarita Pandeglang mah kaya santri kaya ustad kaya benar kiai dohir jeung mati teu kudu ka mana ngaji teh cukup di Pandeglang bae teangan urang kiai anu berpolitik aya kiai anu tasawuf aya kiai anu macam-macam ente neangan kiai teu kudu ka Jawa Tengah Jawa Timur cukup belajar politik aya di Pandeglang Banten belajar ekonomi kiai anu dagang ambalaya mestinya kalian tidur haram halal itu tidak kiai ambar ayah lah masa kiai buka showroom HP showroom mobil padahal itu urusan aja bang ayo bang kalau kurang dibaca kitab dapat mengandung riba itu dari orang menjadi amal dibaca ke isi ke amal dan dijelaskan seperti eta tahu masalah eta seni variasi jadi di Pandeglang teh kiai anu tasawuf loba kiai anu zahir bae loba kiai anu zahir batin ambalaya kiai anu berpolitik loba kiai anu berekonomi loba kiai anu berbudaya di ambalaya teu kudu neangan ngomong tapi ketika aya seorang habib ahli batin nyapa ka Banten kuari nyapa ka Pandeglang pernah netes bencana sebab naon sebab
nyana bisa ngobrol jeung laut. Ketika nyana ngobrol jeung cai laut ceurik nyana. Sebab dia laut tekatahan dek naik tadi. Gunung Karang hampir-hampir cak Habib Ahmad. Nuku kula kuari karadapan Habib hiji Habib Lutfi, dua Habib Umar, tilu Habib Jafar, Habib Sehan, eta bangsa Habib nu waduh arena edan Allah dari sini mah edan jahe. Kalau tolak itu tahu diri mana. Masya Allah. Itu beda jauh. Wah ngobrol saya ke mana apa hati bulan kata batu. Masya Allah kadang muringkak bulu lah. Tapi ada satu kebanggaan, Masya Allah indah ada seorang ungkapan Ibn Habib model pasti itu ngerasa handak bulan ketika orang amrokin Habib itu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ialah cerita seputar Pandeglang, seputar Kiai. Ingat di Pandeglang ayat 2 hiji Jasim di daerah dia, 2 Jasim di daerah Anyar. Ilmu anu terus kabelahna dimuridkeun ialah ilmu ti Syekh Mansuruddin Cikariwung anu baheula nyekal Satoriyah salah sahiji anu muncul kabelah dieuna rifatnya kabelah dieuna Qadiriyah wa Naqsyabandiyah bisa menjelema nyekalan kos itu insyaallah moal gawe penyadahan di pemerintah. Betul dijaga, besitu tinggal, bisa tahajud. Sebab orang ada duit di pemerintah, ulah bapak, ibu pati kehilangan. Ketinggal, hudang, tapi itu kerincian itu bisa pas. Saya saja coba tanah, kos itu, orang bapak pada santrinya kan, supaya orang ulah kayak ada hati ibu pati, elektrik mah. Tuh kan sama, kata orang hayang ganda. Doh, maka iya kadang-kadang sinaran eta lawan teuing. Ya para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, moal dilanjutkeun cerita-cerita selanjutnya jeung ngaji lagi. Geus teu kudu make hadis jeung Al-Qur'an, cukup cerita seputar Pandeglang. Jangan cecekel Al-Qur'an geus aya macam apa wajah tasnya itu mangsa tentang Pandeglang. Jeung aya 2 kiai cikal bakal anu istimewa selain daripada di Kesultanan Banten orenganan ayah. Nah ingat di keturunan Banten baheula mun asli ditembak baheula ku Belanda. Sebab jelema nu asli keturunan Banten teh boga ruhul jihad anu tinggi anti Belanda teh nampak dicatat dina sejarah kiai anu anti Belanda nyawa tarohanana. Nah, mendak nu asli teh ka kampung. Teu nyebutkeun keturunan Banten. Teu nyebutkeun keturunan Cirebon. Sebab lamun kanyahoan zaman Belanda tembak, dibuing seret, maka dilanjutlah ku anu bangsa rada semis teu masalah nu asli ge aya. Ya lu bodoh, maksudnya zaman Belanda lamun pinter keturunan nu asli tembak, tapi lamun keturunan asli bodoh masalah. Sebab naon moal aya jihadan. Sebab jihad ge moal didalegikeun, nu hebat eta kan jelema na keturunan istimewa, kemudian ruhul jihad pasti tinggi, pinter ngomong sakecap sakecap ditaluturkeun ku jelema perang teh ya. Ieu teh kumaha pemimpin. Udah menceritakan bahwa Masya Allah kiamat khotib terus kau belajar pada sejarah-sejarah Banten kurang kelihatan buka hati terus di Banten mah mualin kuari Belanda teh lu paling ditinggali sa Indonesia kayak tilu 1 Banten, nomor 2 Makassar, nomor 3 Madura. Tilu daerah eta mah geus orang Belanda panggetik ieu masih kena naliki Banten, Makassar, Madura. Tilu eta mah geus kayak lalagaan. Masya Allah. Sebab lawan aya andil orang Makassar di Banten, aya andil orang Banten di Makassar, aya andil orang Banten di Madura, aya andil orang Jawa Timur, orang Madura Jawa Timur di Banten. Nu tilu eta mah persatuan anu luar biasa. Nu mantap menang ya beban Banten dibantulah ke orang-orang tersebut. Maka sampai ayeuna
orang-orang Belanda, Inggris, Prancis neliti saha bergerak di Banten, siapa orangnya, saha bergerak di Jawa Timur, siapa orangnya, saha bergerak di Makassar, saha jelemahna, sampai ayeuna masih kena diteliti kena. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sumpuring ngarasa binga biasanya bahkan ieu daerah-daerah kalau surut rencana simpuring ieu teh sebab kiai di zaman sok datang dari malam Salasa ngobrol-ngobrol di ditu ai pas ka dieu pula mikiran eta sih lamun balik sudah turun ngaji teh jam 12 atau jam 1 kita membalik tadi jam sabaraha di jamaah kita mau bisa sosokan berenang sama-samanya. Inilah para jamaah jadi artinya jadi akrab lah gaya jarak antara simpuring di jamaah gaya Asep adalah rakan-rakan ya di sendiri ke Baghdad ke mana alhamdulillah mantap hubungan Ciongok jeung Solok Jengkol ini Solok Jengkol di aya catatanan mantap disebut Solok Jengkol aya wajah kasniahan pokoknya dari kita bahas tapi seperti itu kudu ayah naon maka disebut dia kampung Solok Jengkol ayah ya ada jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah perkampung-perkampungan ieu teh aya menang Belanda baheula sejarahna aya di Belanda di Indonesia hese mulai neangan ini mulai apa kudu ke Belanda kan itu hese nah gitulah malam ieu alhamdulillahirabbil alamin yang menggugah sejarah ternyata Pandeglang lain sasaran daerah biasa-biasa ayah dengan potensi-potensi anu berjuang di keagamaan sampai akhirnya Pandeglang tetap diperhitungkan kiai di santri ulah dikira Pandeglang lamun geus turun we ka Jakarta wah ka Jakarta sarieureun dea sapi dea pasar dea urang Pandeglang itulah ya ini malam ieu sakadar membuka supaya terbuka hati urang-urang Pandeglang supaya meneruskan cepat terjang leluhur urang cepat terjang karuhun urang anu ibadahna budi tataan kiai-kiai aya catatanana di Labuan aya kiai sabaraha hebat di Anyar sabaraha Caringin aya sabaraha terus ke belah dieu ka Serang aya sabaraha Pandeglang aya sabaraha wah istimewa rupang lobana di Pandeglang itu. Itulah seputar tentang Pandeglang atau nabi itu karena simpuling hapunten tidak sampai kalepatan serangga kiranganana kurang doakan amal mudah-mudahan diberi kegiatan Gusti Allah jamal sekeluarga mudah-mudahan dipasihan kenugrahan Gusti Allah itu kene keluarga nek seting saja bana sadayana mudah-mudahan aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala urang pahala di dieu di berbagai elemen mudah-mudahan sami-sami aya dina tantaingan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Doakeun syukuri insyaallah ngadakeun urang pada silih doakeun dalam rangka lillahi kalimatillah sekemampuan urang pondok pesantren anu dakwah bimbal anu di pemerintahan anu di perekonomian hayu pada babarengan dakwah menuju ridho Allah Subhanahu wa taala. Terakhir putra Yai Jamal anu di sekitar kurang doakan mudah-mudahan dan berjemaah anu sholih bisa teruskeun ulamakna akhirna jeung uyut ka dituna dalam rangka lillahi kalimatillah sakitu disimpuri hapunten dina samudaya kalepatan sareng kakiranganana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.